barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu sadaya, udangan teras kendi pedaran carpon di barayakita.com anu nuju ngahanca karya Bapak Ahmad Bakri. Bangah urang dangukeun carpon dina judul Boneka Kengeng Bapak Ahmad Bakri. Tita sahur angin teratu guai tingku naon hati lelenyapan tara-tara tisa sari napeda kurang sare gitu dalain kakara unggal petingge dina bulan puasa mah kurang sare taraweh tadarusan jam 2 geus udang deui ka dapur tara make sok ratu kie cara ayeuna pada tas ngimpi pikareuaseun gitu dan nya peuting teh mangikasieun dina impian di dituna teh rek ka sawah mentas cukang di Cimemen. Ari gebeg teh nyeung buhaya keur moyan sisi solokan. Di tengah-tengah cukang kuring harita teh. Itu si buhaya teh ngegibeg malik. Wow, calangap. Mun cara anjing mah nyangereng meureun. Kamana boa kaburna pangacian. Asa sawal-waleun disamualkeun. Hayang lompat nyingkiran pibalayeun, tapi suku ngayek-yek teu walakaya. Kring sorabekar ngahudangkeun. Astagfirullah. Kuring nyamahan maneh. Awak ngesang padahal meujeuna tiris wanci kitu mah. Ti harita ratu jeung lalenyapan teh. Dan nya kitu sok aya pangaruhna impian teh. Sok seuri ari ngadenge anu nafsirkeun impian teh. Majarkeun teh cenah mun ngimpi menang lauk gede rek menang duit loba. Mun ngimpi tepung jeung baung rek jadi menak. Haji Basuni tokona pangka jojona angot ayeuna usum arema unggal poe nampa duit ratusan ribu boa teraku unggal peuting ngimpi menang lauk gede onaman alona Haji Jaya diselir jadi sekwilda teka bejakeun majar ngimpi tepung jeung maung da basa hajat syukuran teh teu ngobrolkin impian teuing atuh dan pika ayeuna ge teu percaya kana kadaritu teh. Cek kuring mah impian teh kembang nasare, papaya CS meureun cek basa kasarna mah. Dimeni gara disolokan si Memen, make aya buhaya sagala. Numangi bayawak ge can aya bejana. Keukeuh hate teh dengdek kana teu percaya. Tapi tas ngimpi peuting teh ratugna jeung lalenyapanana nepi ka ayeuna. Boa heuh, cek hate teh ngaleok. Ah, nanaonan, tahayul malulu. Tungtungna jadi was-was nepi ka turun ti Pancasila teteh loak leok kana percaya kana henteu. Beca Bu, Cihideung Mang. Mong dugi ka pasar Mambo tekeng lebet ka Cihideung kan bae. Cek ai bari gek diuk. Dius wae beca teh nyerepet tarik. Bubuhan diboseh kunu jangkung badag. Saseleke dina sakitu ramena teh. Hati-hati mang bisi raos-raos wae Bu. Moal-moal nanaon. Tembal tukang beca. Asa pabuis pisan di jalan teh. Nya tara-tara tisasari. Arema Bu pada buboran. Sajagat bahe ka kota. Gerangke tingali di Cihideung. Langgung ti pasar malam. Sing atos-atos Bu seur copet. Di Jakarta, di Bandung, wartos nama darongkap. Lain geus di karungan, nukaral itu teh mang. Wartos nama muhun. Nanging da can seep sadayana, penginten. Panuang luku ge sok dipilihan numbaradag nahula. Kolomero nama sok dipanerikin. Bilih we, bilih ayah keneha anu ngawawanen. Sit, beca direma gentak. Barang jeung mobil nyerepet harupunana. Gusti,
kemana boa kaburna pengacian harita. Asam urak jantung teh awahing kureuwas. Satengah meter dewe si mobil teh nyolonong kumaha boa nasib kuring. Ieu meureun nu mata katelelnya pan wae teh ti isuk. Padarek mangi kareuwas, ngendak-ngendak percaya kana pirasat. Alhamdulillah diwidian keneh hirup ku Gusti Yang Widi. Nepi ka wae ka pasar mambo jeru turun. Ya Robbi, pebuisna jelema bener saomong tukang beca teh tadi. Majar kawas di pasar malam leuwih boa. Jalan Cideung teh robah jadi pasar marema dipake nanean anu hayang puas dina poe lebaran. Sabar kadaungan boa duit anu bahe di dinya sapoe-poena. Kawas anu karokomoan jalma teh. Baingan aya paribasa kokoro mangih mulud puasa mangih lebaran. Kuring onaman lain rek milu marema semet rek ngongkonkeun arloji ka toko tambora. Eureun-eureunan wae dibawa puasa teh kawas anu kurang tanaga. Teu bisa gancang lembang teh awahing ku haririn sakapeung cara nu gobag jeung nu pasampeuk teh. Kuring mepet itu mepet dipangcicingkeun di bere jalan itu ge kitu deui. Kuring lemes itu nyengir seuri meureun ti ditu nama. Peda keur puasa siga sarengeh anu nyeri huntu. Mama, dinu sakitu paciweuhna nemres pisan ka dengena teh. Bada teu saeutik anu marawa budak leutik, recok nuduhkeun itu nuduhkeun ieu, menta ieu ka indung bapana. Tapi sora nu eta mah nu saurang beda pisan teurakna kana ceuli teh. Hate ngalenyap bu pisan kana sora eta teh. Teg wae moal teu nyalukan kuring. Dilieuk brewe budak leutik saselenep bari sesuai nyamperkeun ka lebah kuring. Rina ngan sakitu nu kaluar tina sungut teh. Kapegat manten kupicerikeun, hate muda ku kasono. Budak teh dirangkul, reketek ditangkep bari digalentor mahekeun ka deudeuh. Cipanon teu kaampe. Mama, cenah. Sorana ogo deukeut-deukeut kana ngarenghik. Rina manis cik ai diharewaskeun kana ceulina. Ning tos ageung eulis teh pegat deui semet dinya kasada ku Cipanon. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. barayakita.com Budak teh ngalenotan bari ngagalentor. Gusti, nikmatna beki pageuh nangkep teh. Teu weh teu malire nu lalar liwat anu sakitu pajejelna. Palidah teteh ku kasono. Mama, Rina sering ngimpen. Ngimpen naon bageur? Ngimpen tepang sareng mama. Gusti nu agung, mama ge sering ngimpen sareng eulis. Naha atuh? Mama teu uih. Lah, asa teu kaduga neuteu panona anu curuleuk baseuh ngagarendang siga rek bae. Pan naha mama? Teu acan kabujeng bageur. Mama rarepot keneh seur damel. Celengok deui kana tarangna. Rina tos sakola mama. Kelas 1, ibu guru bageur pisan. Bageur teh ka Rina. Pinter atuh ari tos sakola mah. Tiasa nyerat, tiasa ngagambar mama. Ngagambar kembang, ngagambar bumi. Singgeto bageurnya ngapalkeun anak ame beki pintar. Budak teh ungeuk. Rina tos dibagi rapor. Budak ungeuk deui. Sae panginternya raporna. Sae teh mama biru bungkusna oge sae. Kumaha angkana? Teu aya angka beureum panginternya. Dari nama pintar aya mama aya 2. Cenah bangun agul, bangun reueus. Ih gening, kirang geto panginten ngapalkeun anana. Bongan wae mama teu aya. Tami aya mama mah Rina bali geto ngapalkeun. Teu kedah sareng mama ngapalkeun nyalira we. Pantos ageung. Alim ah. Bongan ibu itu nakal ka Rina. Saha nu nakal teh geulis? Ibu guru? Ibu guru mah bageur mama. Saha tuh? Ibu itu nu di bumi Rina, pamirina palay ka mama teh.
sok nyintrek. Ulah nakal atuh, ame teh disintrek. Dari nama tara nakal, tara jajan es, tapi ibu itu sok melotot. Nakal gitu dina teh mama? Teu nakal gelis, bageur, manis rina mah. Kapungkur rina teu damang, bobo we, teras imut ka mama, teras nyauran mama, tapi mama teu sumping. Teras rina nangis, nah teu sumping mama teh. Pan, mama na seueur damang gelis, ngadoa wae supados rina enggal damang. Cek, ai Eko. Damang weh nyarina teh. Cenah bari ngerangku deui leungeun meulit pageuh kana punuk. Celengok deui dicium tarangna, mah teu beak-beak ka deudeuh teh. Gusti, mun hade mah hayang ulah leupas deui. Nya ieu sarengenge purah nya angan hate teh. Ingat ka bareto unggal jam 4 janari sok geus nyaring. Memetot leungeun kuring ngahudangkeun ti dituna mah. Baceo cara manuk mapak berang. Nanyakeun sagala, nyeritakeun sagala. Lucu ku cadelna, lucu ku capetangna. Ayeuna tepung deui geus sakola cenah. Ayo mama urang uwi. Cenah bari metot leungeun. Uwi ti payun we nya. Ke mama mah ti pengker. Seueur kene damel. Cik ai, kitu deui teu boga piaekoleun. Alim, alim uwi nyalira. Balai sareng mama. Hayu atuh mama. Cenah bari ngadonca metot leungeun ai. Gusti, teu kaduga nyeung panon ngembeng. Hayu mama. Geus tewasa nemalan ai teh. Kudu ngomong naon atuh, sangkan budak ngartieun. Mun pihadeun mah, mun boga jangjang mah, hayang ngageleber wae di bawah hiber. Di bawah enteup dina dahan gorda anu pangluhurna. Cara dongeng putri anu dipaling ku galudra. Jongjon meureun sasonoan. Moal karewong kanyaah, tapi da lain dina dongeng. Bari jeung teu boga jangjangna oge, semet kaduga mahekeun si panon. Teu kanyahoan ti manajona aya nu ngajewang leungeun rina, tuluy dibedol nepi ka leupas tina rangkulan ai. Budak teh teterjelan bari ngadonca, tapi da itu mah tanagana lain lawanan budak. Teu burung kaseret di bawah init. Sojongjongan ai mata si meuteun. Olohok wae hate mah geus lain caritakeun deui kumaha boa kacut pisan kajeungna pasemon jelema anu ngarebut budak teh. Najan kitu ai yakin dina kayaan wajar mah geulis tah si eta teh nilik kana rautna mah eta nu dipajarkeun nakal kurina teh tadi. Nunang tung gigireunna mah ai wau pisan bapana rina. Teuing teu ingin menetaya bubuden saeutik-eutik acan. Leos wae nuturkeun anu nyeret budak. Sasat disereun dina teh, budak teh teterjelan bari lieuk deui ka ai. Mama, mama, cenah bari ceurik. Asara wae ka teteh, perih kunu teu boga raras-rasan. Abong-abong kamaru. Na enya kudu kitu ari kamaru. Moal hade kitu mun rada sopan meusan. Meni kawas ka satru. Padahal boro-boro boga kasalahan. Wawu ge henteu ka jelema eta teh. Mantakna nahaon mun jalan sadrah wae. Yuk rina urang uwi kitu. Da moal dikekehan dikekeuweuk ku ai oge. Siga anu panasaran mun teu nganyari hate batur teh. Bari jeung keur usum puasa deui. Disabar-sabar ge kekeuh panas hate ai teh. Asapadana teup beungeut teh ku sakur anu liwat. Kusakur anu ngagimbung lebah dinya. Boa disarangkan rek nyulik budak. Kilang kitu teu dipikiran. Dahate ka ditu wae nuturkeun budak nepi ka leusna teu ka tembong. Karasa aya leungeun numpang kana tak-tak. Aing ngarenyag, ngalieuk, bengong, kabrug we dirangkul. Yulia, Sari, nya ieu teh aing. Aing unggeuk dina rangkulanana. Aya naon aing? Semet imut sedih, imut basih ku cipanon. Yuh urang ka imah Yuli. Urang ngareureuh. Cenah bari nuyun ngamaklumeureun yen aing keur mangi kasedih. Aing nuturkeun cara budak leutik diajak balik ku indungna ti pangulinan. Aing puasa. Cenah bari asup ka tepas imahna. Aing unggeuk. Sono teh pepadana da puguh geus mang taun-taun tetepung. Papisah ti barang pada-pada kaluar ti sakola galecok ngobrol bari silitanya lalakon. Ari tadi aya naon atuh di Cihideung teh? Cik Yulia.
Ai nyela ngarenghap mun lain ka sobat bendok mah asa horea merek balaka teh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. barayakita.com Yulia neuteup anteng kawas anu panasaran pisan. Panjang caritana teh Yuli. Cik aing ngamimitian nyarita. Ingat maren bareto aing tunangan jeung Idris. Pada-pada paheut rarasaan mah. Tapi bapa sejen deui amutanana. Anjeunna geus kedal ucap narima panglamar duyeh nu ditilar maot ku bojona. Ningali kaayaan meureun bapa teh Yuli. Pangkatna meujehna. Rumah tanggana pika bitaeun. Bala kage yen geus boga janji jeung Idris teu didangu. Dipaksa we cenek nama. Ulah bahula kakolot pamali. Cek emang harewos. Sakuma berat nage kapaksa nurut. Sin katulah. Damun mantango teh mana teuing raheutna hate kolot. Mangkaning geus ngaheugkeun ka itu. Cinta ka Idris dikorbankeun. Dipake ngabula ka sepuh. Cengeng meureun disebutna. Win weh cindek nama. Nyaho hadiahna. Hadiah naon. Hadiah kawin. Nyaho naon. Cena bangun penasaran. Kegera bahela kerletik ai kongsi dipangmelikan boneka ku bapa. Leh mani ajrag-ajragan awahing ku atoh. Mani taraleso tina ai santeh. Usum sare diparene. Ari kitu bonekanya hadiah kawin teh. Ai ungek. Nya tapi boneka hirup orok umur genep bulan te Yuli. Boro-boro ajrag-ajragan cara bareto. Padahal kudu nama leuwih atoh batan dibere boneka cocoan. Da ieu mah bisa usik sorangan. Bisa nyuara jeung sajabana. Bet kalaka sedih hate teh. Ari dipikir-pikir kaasup makhluk minculak manusia teh. Minculak kumaha teu lumrah ari minculak teh. Sarakah weh rasa inget kana dongeng bapa bareto. Aya nu meuli oorayan cenah ti pasar keur anakna tina awi geuning anu disambung-sambung ku kawat nepi ka bisa di luar leorkeun. Leuh mane dinang nanengne ditanggeuy sieun ragrag sieun ruksak balik mah pajalan satapak dumadakan mangge oray welang oray tulen Yuli oray asli teu talangke jedud we ngarabut rajeg awi tina pager pipa neungeuleun. Habek-habek tah orai teh tulen teh ditenggelan nepi ka paeh. Huluna pejet bari kitu teh oorayan mah teu lesot. Kitu tah manusa teh Yuli. Siga leuwihnya ah kanu palsu tibatan anu tulen. Kabeh kitu manusa teh kaasup ai jeung Yuli. Leumi karesep kanu palsu batan anu asli. Mal sapaha ai teh pangalaman ieu mah Yuli anu kaalaman ku sorangan. Tapi Yuli ai nyela ngarenghap kecipta deui rupa budak rupa rina panona anu ngemeng panon anu pinuh ku sinar asih anu wening. Kumaha pasrah aing teh cekengge tadi itung-itung kumawula kasepuh tipoe ka minggu ka bulan ka taun budak teh tumuwuh mulus dina asuhan aing. Anehna bareng jeung tumuwuhna budak teh dina hate aing oge tumuwuh rasanya ah anu leleb angot sanggeus mimiti capetang geus bisa nyebut mama. Ayeuna mah budak teh awor jeung jiwa ai sasat jadi sakulit sadaging jadi bagian tina hirup ai geus teu asa anak batur asa beunang ngalahirkeun sorangan. Nyaah Yuli nyaah parat kana lelembutan budak teh teu ieuh teu nyahoeun yen ai teh indung terena. Ai nyelang heula ngarenghap bari nyusut panon ku saputangan da asa nyedek wae picerikeun. Tapi Yuli najan betah ngalantung bari ngalayung da pugus rangenge mah tara beunang dianeg dingke-engke. Usum surup nama surup we urut caang kasiliku poek cara nasib ai mimitina hoream aya nu mere anak terete. Lila-lila timbulnya ah meni asa bagja boga anak bari jeung teu ngalaman nyeri ngalahirkeun keur mejehna betah dinanya ah tekuhan teu Yuli. Cipanon aing teu kaampeuh ngagarajag maskehan pipi.
Yulia telemek, ngaruk wae bangun milu sedih. Waktu budak nincak umur 6 tahun, bapana kagoda ku batur sakantorna. Disabaran anggur beki maceh, tungtungna pret weh ai ditalak. Nyeta cekengge tadi manusia mah makhluk minculak. Bareto dai kamanehna teh dipaksa. Ayeuna dilepaskeun deui kuduna mah surak atoh. Ari ieu bet nyeri kabina-bina. Bebakuna beurat papisah jeung budak. Asa didudut ja jantung ras inget ka saur bujangga anu kungsi kabaca. Manusia lahir karena cinta, ajalna dina keur kebeku cinta. Nu keur pogot mi cinta raja kayana, pangkatna, kulawargana. Malah nu banget cintana ka dirina pribadi, rea anu luluasa nelasan sorangan. Awahing ku deudeuh ka awak sangkan leupas tina tanggung jawab. Bong-bong saur bujangga, teu mencog Yuli. Aing mah leuwih ti kitu malah sasat maot memeh ajal usum hate bahi ka budak. Ngarti meureun ayeuna mah naon sababna aing hujan cipanon di sisi jalan tadi. Tibarang papisah bareto kakara tadi patepung deui. Sateusona oge sataun kitu atuh teu papanggih. Tereung teuingeun pisan mani ditongtak tina rangkulan. Tong kitu-kitu teuing atuh kahayang teh. Da mah diculik ieu budak teh moal. Semet hayang ngebudalkeun ka sono sakeudeung. Mitra kaum dangu Yulia telemek. Semet ngarenghap ayeuna kitu. Jongjon ngumbar cipanon. Tapi hate mah dadah longsung meusan sanggeus dibudalkeun mah eusina. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. Barayakita.com. Leut 6 bulan, aing nerima surat ti Duyeh bapana Rina, marna rencang emak anu nganterkeun teh. Da ka ditu dialamatkeunana, eusina ponok, Rina gering. Saminggu diopname di rumah sakit, kamar nomor 10 mitra batik. Micang cambaya hayang tepung jeung mamah cenah. Sakitu-kituna tapi kacida terakna kana hate teh. Teu kaduganan cipanon diantep wae sina masihan pipi. Harita ngarasa nikmatna cerik teh, nyeung cerikan anak, nyeung cerikan buah hate, hayang tepung jeung mamah cenah. Dedeh teuing mangkaning keur gering. Dari nage puguh nya kitu, hatena kumejot hayang ini tarita keneh. Hayang gerang ngarangkul ngagalentor suganan jadi ubar. Ngurangan kana panyakitna, tapi breh weh pasemon kecut 6 bulan ka tukang dicihideung ka cipta deui. Ngarempod hate Rina teh. Marmir si tepung jeng si eta. Ari teu ini teras ka budak mana teuing dalang saeunana. Piraning hayang papanggih. Ari ini lah beungeut si itu ngajurigan wae. Tungtungna sabil hatete. Ngadenge carita batur majar sora toke sok beunang dipake panayogean. Mun aya kabingung teh. Dina kayaan cara kuring mah meureun. Toke ini, toke ulah. Jeng saterusna. Lebah ini atau lebah ulah meureun sora toke teh. Nyata tahayul, lumajak teu percaya ge. Tapi harita mah make hayang kawenehan ngadenge toke disada. Panasaran tu dapat bawa hate waswas sigana. Lumajak hate ngaleok kadinya teh. Tapi tungtung nama teu meunang nasihati toke ge, ai teh tu burung init. Teu tega ngantep budak ngalalange ngarep-ngarep. Paduli teuing beungeut jurig anu ngabaeudan mah. Bubudan maena sina diteureuy deui ku manehna. Cik hate aing. Teu hese nengan ka Marina teh. Breh sup weh. Saliwat panon teh mapai seusi kamar. Alhamdulillah eueuh geuning beungeut jurig teh. Aya Duyeh we jeung ninina budak. Plong we hate teh. Geus munjungan ka mitoha srog nyamperkeun budak nu keur ngalempreh dina ranjangna. Hayang sagabrug-gabrugeun ngarangkul ngan teu wani. Da tembongna keur sare bangun tibra. Semet ngusapan sirana. Hate ngaleket teuih. Nyeung bangun tegetihan. Mani geus orot pisan. Celengok dicium tarangna brai wae beunta. Sajongjongan neuteup wae. Teuteup lindeuk, teuteup lungse. Ditandean ku kuring ku imut bari ceurik. Bangun ucan kumpul ingetanana teh.
sahatea meureun anu nangtung gigireunana teh. Keur kitu jeung hok we. Panonna mimiti ngemeng. Mama, cenah sorana haroshos. Tobat ieu hate. Geulis jeung Junan. Cik Ai semet sakitu. Kabeuka sedek ku dareuda. Rina teu damang, Mama. Tah dicana ka dieu, teras bobo di dieu, teras disuntik ku saha geuning Mama? Ku dokter geulis. Cik Ai bari ngusapan sirahna. Tah mohon ku dokter, jubahna bodas Mama bageur teh. Rambut Rina diusapan. Engga damang geulis. Cenah ning bageurnya Mama dokter teh? Bageur geulis. Sadayana ge dokter mah balageur. Rina ge pala jadi dokter. Kengeng Rina jadi dokter Mama. Kengeng geulis. Rina ge kengeng jadi dokter. Panonna ge bageur manis. Heug didoakeun ku Mama. Engal-engal ageung, engal-engal pinter, engal-engal jadi dokter. Upami Mama teu damang disuntik ku Rina. Damang weh. Tapi Mama, naon geulis? Tapi Rina teu tiasa nyuntikna. Pan engke ge tiasa. Sing getol weh sakolana, sing getol ngapalkeun. Tapi Mama, Rina teu sakola. Pan teu damang. Pan kada bobo di dieu. Mohon, pan engke ge damang deui geulis. Teras uih, teras ka sakola. Uihna sareng Mama. Cenah bari ngaramas ramo ai. Gusti geus bok deui ngajak balik kudu kumaha atuh kuringnya. Ngomong sangkan budak ngartieun. Rina mah uihna yang sareng Mama. Iraha Mama? Ayeuna kengeng uih. Yu atuh Mama. Pan ayeuna mah teu acan damang. Engke uih mah ari tos damang. Sareng Mama, mohon. Ai teu nembal. Ngahuleung wae bingung. Mohon sareng Mama, sareng Bapak, sareng Eyang. Ari Mama, Mama mah seueur keneh damel geulis. Cik Ai, lila-lila mah sebel sorangan. Kitu deui ekol teh. Mama didamel di kantor sapertos Bapak. Ai unggeuk. Mama bobo di kantor, maem di kantor. Ai unggeuk deui. Mama moal uwi sareng Rina. Moal geulis. Cik Ai, karasa sorana ngagregel. Alim uwi atuh ari teh sareng Mama mah. Alim damang. Palai sapertos Nita. Kapungkur Nita teu damang. Teras, teras dikubur. Teras diawuran kembang. Kembang beureum, kembang koneng, kembang bodas. Cenah Cipanonna ngalemere. Ya Rubi, nangtang aja geuning budak teh. Meuli asa remuk ieu hate. Cipanonna geus puguh teu katahan. Engal damang geulis. Pan palai jadi dokter. Alim, alim damang. Alim jadi dokter. Bongan Mama alim uwi. Kerasa ku Ai aya leungeun nyekel tak-tak ti tukang. Ai, daek uwi marangan Rina. Tini geus dipirak bulan kamari. Daek Ai, sinya ah ka Rina. Daek Ai, sora duyeh bapana Rina deket-deket kana ngageri. Mama, cik budak bari neuteup anteng. Ya Robi, ku kersa Gusti hati abdi pinuh ka cinta sareng ka deudeuh ka Rina. Ku kersa Gusti kandungan abdi ayeuna eusian. Kudu kumaha nya bingung piomongeun. Kudu kumaha ngupahan budak anu ngageuri. Kudu kumaha ngajawab ka bapana. Geus 3 bulan kuring ngandung ti Idris. Salaki kuring, tunangan kuring baheula. Budak keur ngalemprete dirangkul. Digalentor saseubeuhna berebet lompat kaluar, balik. Kadenge budak teh sasamat. Mama, mama. Mama Rina ngiring. Setengah lompat ninggalkeun kamar Rina teh, bari neuleukeun leungeun kana angen. Tamat mitra kaum dang. Sakitu carpon boneka kengeng Bapak Ahmad Bakri anu katurkeun. Hatur nuhun, wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com